mau nya eta masrahkeun anakna. Hiji waktu manehna kungsi dikerkep ku sakadang mau. Poe eta manehna ceurik. Sing karunya bae ka kuring sakadang mau. Kuring teh geus kolot. Dagingna oge tangtunya liat nyekelang. Kieu bae engke lamun anak kuring geus lahir kurang rek dipikeun ka andika tangtu dagingna hibur terpelem. Adewe caritaan sakadang bagong kitu sakadang bagong teh terus ngrekep. Hiji waktu manehna rek datang deui lagi handap. Tah para wargi nya harita geus sakadang bagong geus anakan manehna kudu nyumpona janjina. Tapi piraku aing rek tega mikeun anak ka sakadang mau. Kumaha akal nasakan anak urang tetulus dakan. Sakadang bagong terus mikir neangan pihak aleun. Keur kitu aya sakadang pucang nyamperkeun. Kunaon andika kawas anu terbingung ka cina sakadang bagong? Cek sakadang pucang. Morolang sakadang bagong nyaritakeun kunaon manehna bangun poe pikiran. Sakadang pucang ngahulung sakedeung untuk cerita. Gampang ngatur kitu mah. Andika ulah riwang. Kumaha bae. Urang neangan akal sakan anak Islam salamet tina pandan dasar sakadang mau. Daguan heula di dieu. Kuring rek neangan sakadang renang. Sakadang pucang ngaleos deui la oge geus punyong lain di barengan ku sakadang nanda. Manehna terus ngajak pilih ka hiji kuha. Tapi kaguha anu dituju sakadang pucang metakeun akalna. Sakadang ngandang kudu asup ka jero kuha. Ngaringkuk di rada poe. Kudu anu kawas cucuk teh kudu diporindikeun heula. Sakadang bagong cicing di lawang kuha. Ngabagiakeun sakadang mau namun kudu geus ngerunyuh. Ari anak sakadang bagong mama rek ngumpul di uni. Para wargi teu lila geus retang-retang batang. Di kajauhan oge geus ngagerem nyingsieunan sakadang bagong. Pada anak sampean teh sakadang bagong. Cek sakadang mau bari juga jenggot. Sakadang bagong antarek malam. Tuh, di jero buha. Tah ini katejo ti dieu oge. Aya deukeut ngaringkuk di juru. Ayeuna kuring pasrahkeun di ganjak